yaga serta acan diajar hayu orang sasarengan ngadoa di dalam hati di kawitan. Ngadoa rengse. Ya, alhamdulillah. Untuk mohon aten, ayeuna Ibu Baris Mario Selanya ngecek kehadiran. Agis? Nah, leres. Alfia? Alisa? Amelia? Anjini? Anissa? Armelia? Tepang tahun ayeuna teh saurna. Aduh, ini tepang tahunnya Armel, Mutia, Yuswana, Barokah. Sabaraha tahun? Sabaraha tahun Yuswana? 17. Sweet 76. Bahasa Sunda nama sawawa majeng ka sawawa atanapi menuju dewasa. Asti, Aten, Cincin, Cucut, Dewi, Elsa, Farid, Iis, Iman, Intan. Ya. Pun kurang sadayana mudah-mudahan Intan enggal damangnya. Amin. Ervin, Laisa, Muhammad Rizki, Muhammad Fahri, Nadir, Nanda, Nasya, Nazwa, Restu Aura, Restu Firmansyah, Rizkia, semuanya maafkan oke Rizkia, Salsa, Suci, Taufik, Tina, Zulfani, Zahira, Zulfa. Ya alhamdulillah. Mungguannya anu teu sumping eta oge jalaran teu damangnya sanes izin atanapi komo deui alfahma ya. Nah, ayeuna sapertos biasa dina pangajaran bahasa Sunda kurang bukanya supados langkung sumanget deui urang sasarengan ngahalangkeun tata krama basa Sunda. Sasarengan. Sorangan mun tuang
upami paparikan mah kecap awal ulah pada sana terdengar, tapi upami rana kita kecap awal ulah pada sana teh anu sami nya eta pada sana hiji sareng kapuluh pada sana kadua sareng kaopat. Leres teu? Hebat Nasya. Nah, dinten ayeuna mah urang masih ngabahas ngeunaan wangun sisindiran, nanging wangun anu katilu sanes paparikan sanes rarakitan tapi wawang salah. Kumaha Bu wawang salah teh ciri-cirina sapertos kumaha? Tak engke baris diajarnya dina kegiatan inti. Tadi Ibu bade ngagikeun heula kompetensi dasarna. Kompetensi dasarna dina 3.2 menganalisis isi, struktur, dan aspek kebahasaan sisindiran. Terus tujuan pembelajaranna melalui metode problem based learning dengan media kartu puzzle diharapkan peserta didik mampu 1. Mengategorikan jenis sisindiran berdasarkan bentuk dan isinya dengan tepat. Yang kedua, menyusun kalimat acak pada sisindiran sesuai dengan kaidah-kaidahnya dengan tepat. Tadi penilaian oke, hidup salami diajar baris dinilai sikap nate. Keaktifan, disiplin, tanggung jawab nalika ngerjakeun tugas dinilai kuibu. Lajeng nu kaduana, nilai pengetahuan aya penugasan ke dina LKPD nyata nyusun puzzle tea sisindiran, anu kaduana tes tulis nah ke dina puisi. Kakakna 7 genep, tapi aku da manyawe kenging 70 genep mah tangkos urang pada langkung di 70 genep eta mah batas minimal mah 70. Ya. Nah, ayeuna urang sasarengan sakseni ngabandungan video wawancara. Tebak ya, terus main bal mau Bandung. Tos nasib kedah paturai naon sok. Aduh, naonnya? Gampang eta mah. Naon? Persib. Abdi ge gaduh ieu. Naon? Gari bodas panjang geuheung. Kas orang kalaupun diheung. Ah itu eta mah hayang. Wih salah. Naonnya? Soang lain. Bener. Ah. Yo, abdi ge gaduh di dieu. 100 tahun lamina geus sababad, geus sabanding. Aduh, naonnya? Lagi budak SD apaleun. Naonnya? Abad lain. Bener. Ya hiji deui. Sampai di keretan ipis ditampik ge pantes bae naon sok. Iritik eta mah. Ya bener. Tapi ge aya ye. Manila ibu kotana, katempiona mata isi naon sok. Naonnya? Ah eta mah Filipina. Terusnya aya nu wanoh teu saha nu aya dina video. Salah. Ayo Bu kelas 12 nuhun leresnya leres. Nah, dumasar kana video anu parantos di Bandungan nu hideuk sadayana aya patarosan teu? Ibu, Nuhun mangga Nadir. ibu eta mah katalu Cina. Naon hubungan sareng dari sisindiran hidup ayeuna? Nah, leresnya nu tadi teh sami sareng tata ujian. Tebak-tebakan naon cenah Bu hubungan anak? Oke, dibahas. Aya nu bade nganalisis heula teu ngadegikeun pamadegana. Pras, mangga. Kalau Rabi Maku upami ayeuna teh masih ngabahas perkara sisindiran. Berarti tina video anu nembe diputer teh masih aya hubunganna sama sisindiran ya, Bu? Nah, leres Pras, saya pisan. Lantaran tadi kurang bade ngabahas sisindiran, mantap anu hadi dibidangkeun ku ibu dina video teh aya patalina atanapi aya hubunganana sareng sisindiran. Cobi ieu ku ibu dipidangkeun ye, kurang sasarengan tebak. Pan ieu teh hampir sami sareng kata rucingan. Bantai Ices pabrik susu, Ali mun disapirakeun naon? Sapi, leres aten, mas, ayo kayaknya ragu-ragunya. Gimana ini jawabannya? Kurang bahas. Ayo dong tebakannya oke. Ya, walungan modal China, singnya kadiri abdi. Nya katawis, komo usum hujan kieu biasana sok ageuna. Lajeng, eueuh seungit sabatung penghayang tereh di rapalan. Sereh. Sereh leres. Naon bedana sereh jeung seureuh? Seureuh mah anu seungit teh kitu nya bentukna heuh. Nya pami sereh mah batang teh. Teras.
bagi janten tilu rumah sarwa nama aya paparikan rarakitan sareng wawang salah. Nah iya nu tadi teh ciri-cirina anu kahiji kaueur ku jumlah pada bisa wawang salah mah aya 2 kelas diwangun ku cangkang jeung eusi sami cangkangna hiji eusina ge hiji teras kaueur ku jumlah 6 dina unggal pada bisa sami eta mah sareng paparikan rarakitan jumlahna aya 8 teras hiji deui ciri-cirina anu ngabentenkeun mah nyaeta itu teh lupa opat naon ngandung tata rucingan tapi sok sanaos ngandung tata rucingan urang uih deui kana wangunan sisindiran yen namina sisindiran mah nyaeta ngedalkeun gitunya ngedalkeun ucapan tapi dibalibirkeun teu sacara tomol jadi intina pangarang tetep hayang nepikeun teh eusikna sami sapertos dina wawangsalan anu hayang ditepikeun ku pangarang teh nyaeta dina bagian eusi dina pada lisan ka-2 tapi supados pami bahasa gaul mah pangiten supaya tidak to the point nya supados henteu tomol janten dibalibirkeun dibungkus kudu namina wawang salah. Tah tos teh dugi ka dieu. Tosnya janten saderek tos tiasa ngabentenkeun mana paparikan, mana rarakitan sareng mana wawang salah. Tadi oge tos tiasa neguh atanapi nebak eusi wangsalna. Nah, ayeuna dia resepisan permen mentos meserna teh dipabagas para siswa atos natos urang lajeng kana tugas. Siap ya ngerjakan tugas? Siap. Ayeuna ibu baris dibagi heula janten 7 kelompok. Pembagian kelompokna mangga metang ti ngawitan Taufik ti ngawitan nomor 1 teras dibungkas ku nomor 7. Mangga di ngawitan Taufik. Opat 5 dengan 7 hiji 20 opat 5 dengan 7 hiji 20 5 genap 7 hiji 20 opat 5 genap 7 hiji 20 opat 5 genap Mangga ayeuna anu nomor 1 kempel sareng nomor 1 sareng salajeng asami. Ya mangga. Oke, sakit. Sanesnya pas ibu milarian dina kamus mah geuningan hartos puzzle teh membingungkan. Nah, janten hartosna ku ibu dibantu makna teh bukan hanya gambar, sanes wae gambarnya, tapi pokokna mah anu acak-acakan, anu ngabingungkeun eta, ngabingungkeun urang hartosna eta ge biasa kalebet puzzle. Nah, ieu di dieu anu kahiji aya LKPD-na, anu kadua aya kartu puzzle-na sareng aya lemna di dieu. Aya paparikan, aya rarakitan, aya wawangsalan, aya oge anu paparikan ate 2, aya oge anu
kedua gumantung kartu puzzle. Nu kadua terapkeun kartu puzzle dina LKPD 3.2.2 anu geus disadiakeun tah ieu dina lembar kadua, dina kaca kadua sareng kaca katilu. Teras tantukeun wangunna. Oke, tos disusun wangunna naon nah eta teh paparikan, rarakitan atau wawangsalan. Teras nu kaopat tantukeun eusina. Eusina teh naon? Piwuru atanapi naon? Silih asi atanapi se ya. Teras waktu
orai naga. Orai cai, orai berdua. Hari palai kasta warga, hari ngaji, sholat ngedur. Ini sepikiran keduana, bangunan teh paparikan, besina, piwuru, ngantos, Mangga sindiran anu teradi nukatilu. ya, nungkat tilu mah, wangsalan gitu, wangsalan. Terbaknya, terbak. Ruhat jeung sabakawon. Hoyong cerdas, sasarangan, naon sok. Belum bari. Leres, leres. Sakitu anu tiasa diberikeun aturkeun karatos anggotana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salarus oge nu panginten aya nu ngerjakeun enggal, aya oge nu masih boyot. Ya. Ayo nu boyot, ayo nu boyot, tapi teu acan nangtos anu boyot. Geus lupa tadinya sapertos tadi ngomong hiji boyot teu. Boyotnya tapi geuningan. Janten unggal kelompok teh janten rupina kelompok hiji mah prinsipna alon-alon asal kalakon gitu. Janten tenang we, tenang. Tapi lah janten unggal kelompok ge tangtos gaduh kaonjoyan tapi keunggulan dan kekurangannya masih cepet tapi aya nu lepat, aya nu tenang tapi nu leus, tapi aya oge kan anu tengah-tengah gitu tos mah kecepatanna rata-rata lah standar, aya oge nu tos leres. Ya tadi ibu kata dipisah ku cara ate kelompok opat ngadugikeun sisindiranana nya janten komunikatif. Saya pisan ate luar biasa. Ayeuna aya nu bade diteruskeun heula perkawis materi sisindiran, nganalisis sisindiran. Abdi mah Bu bari ngaevaluasi kegiatan ieu. Mangga. Jadi sesahna teh dina nangtukeun nu mana cantang, nu mana isi, janten supaya wae. Mung di menit-menit terakhir aya trikna Bu. Kumaha ate trikna teh? Apana nih teh atos ngadugikeun nu mana tata nulis sindiran. Ya, minggu kamari janten nya. Pami anu pada lisan kahiji sareng katilu mah huruf awal nanti di awalan huruf kapital sareng akhirna ngangge koma. Tah anu kadua sareng kaopat mah ngangge huruf alif mimitina sareng di akhirna ku titik. Nah janten kitu trik abi mah. Oh, gitunya luar biasa tah janten titinggal berarti tinggal tadi tina LKPD na aya nu titik, aya nu koma pangkerna teh leres teu? Hartosna berarti ate tos maksatoskeun pisan padaran ibu dina pinggon kamari. Teu sawios-wios nu sanesna oge ayeuna langkung di deleuman deui materina supados langkung paham deui kana materi sisindiran. Sip, hatur nuhun sae anu diberikeun ku ate. Tah ayeuna urang ngadamel kacindekan sasarengan.
Kegiatan urang nyaeta baris nulis atanapi nyusun sisindiran. Kami tadi mangan ukur ngarangkeikeun ukurnya. Tina naon teh puzzle tak engke mah urang ada mau nyalira. Urang nyusun nyalira janten hiji wangun tempas sindir atau berbalas bahasa Indonesia. Kitu panginten anu tiasa didugikeun ku ibu hatur nuhun satracan dipungkas hayu urang tutup heula kudu mangga dipimpin ku Aten. Saya gak sabar diajar hayu urang ngaduan sarangan ngaduan pada kape dibawitan ngaduan rengsek Ya, ayeuna mangga uing deui calikna sapertos. Ya hatur nuhun sakali deui kelas 11 MIPA 7. Kegiatan dinten ayeuna ku Ibu dipungkas hatur nuhun hapunten Ibu masih seueur kakirangan kalepatanana mudah-mudahan engke dina mingguan payur urang tiasa sumpingnya sadayana anu teu damang mudah-mudahan enggal damang supados mingguan payur urang tiasa lengkap biasa rempeg deui sadayana. Hatur nuhun